Bismillahirrahmanirrahim. Ta'allam bibinahu siro fa innal ilma mangkasatuna ilmu iku zainun dadi papaes li ahlihi kedewe ahlina ilmu wa fadlun lan kautamaan wa inwanun lan dadi tetengger likulil mahamidi kedewe sakabeh piro-piro kang muji. Sanes kang muji itu kak pamuji itu. Kedewe sakabeh piro-piro pamuji. Wa kun lan ono sira iku mustafidan kang ngala faidah kula yaumin ing dalam saban-saban dina ziyadatan ing minal ilmi saking ilmu wasbah lan ngojai sira fi buhuril fawaidi ing dalam piro-piro ilmu kang kaya sagara ing dalam pada akeh faidahe. Tafaqah ngarti siro fa innal fiqha mangkasatuhune ilmu fikih iku afdalu qaidin kang leuwih utama-utamane kang nungtun ilal birri maring kabagusan wa taqwa lan katakwaan wa a'dalu qasidin lan kang leuwih adil-adile kang nejar. Wa utawi wa fikih iku al ilmu al hadi kang nuduhakeun ila sunanil huda maring dalan pituduh. Wa utawi ilmu fikih iku al hisnu benteng yunji kang nyalametaken ya hisnu min jami'i syada'idi saking sakabeh piro-piro kapayahan. Fa inna faqihan mangkasatune wong ahli fikih wahidan kang sawiji mutawarian kang apik iku asyaddu leuwih payah alas syaitani ing atase syaitan min alfi abidin tinimbang saking 1000 abid wa kadzalan kaya mangkono wajib bisa iril akhlaki dalam sakakarine piro-piro akhlak. Nahwul judi yaitu umpamane berehan wal bukhli lan koret wal jubni lan borangan wal jaroati lan berani wa takaburi lan takabur wa tawadhu'i lan tawadu wal ifati lan ngaraksa wal israfi lan leulewiheun wa taqtiri lan rupak nafaqah wa ghairiha lan liyane kabeh. Fa innal kibra mangkasatune takabur wal bukhla lan qoret wal jubna lan borangan wal israfa lan leulewiheun iku haramun kang haram. Wala yumkinu lan ora kongang opo ataharuzu ngaraksa anha saking kabeh illa bi ilmiha angin kalawan ilmune kabeh wa ilmi ma lan ilmune barang yudadduha kang ngalawanan yakma ing kabeh atu fayuftaradu mangka den parduaken
ala kulli insanin eta sakabeh manusia opo ilmuha ilmune kabeh. Saur ti payun ilmu teh pastina di hukuman mulia. Naon sabab jadi wasilah, jadi pelantara pikeun menuju katakwaan. Anu mana ngalangkungan takwa eta bisa ngahasilkeun kamuliaan mungguh Allah jeung ngahasilkeun kabahagiaan anu abadi nyaeta surga. Kulantaran sakitu disaurkeun ka Syekh Muhammad bin Hasan bin Abdullah hiji syairan, ta'allam kudu belajar anjeun, kudu ngaji anjeun teh. Naon sababna? Fa innal ilma mangkasanyana ilmu eta zayyinun jadi papaes li ahlihi kajalma nu ngagaduhan eta ilmu. Jadi jalma nu gaduh ilmu jadi ginding kusabab ilmu nah. Ngan ngagindinganana ilmu kajalma nu ngagaduhan ilmu beda jeung ngagindinganana harta kajalma nu gaduh harta. Libasukum yukrimukum qoblal julus wa ilmukum yukrimukum ba'dal julus. Pakaian anjeun, harta anjeun ngamuliakeun ka anjeun samemeh diu. Ilmu anjeun bakal ngamuliakeun ka anjeun sabada diu. Model contoh ajengan jeung santrina, ari ajenganna make baju biasa. Ari santrina di jas di sorban, solendang. Gitu. Jol teh ka pangajian, pansuntanganna teh ka santrina. Dan nu ginding eta gitu ningali kana dandanan heula apa? Yukrimukum qoblal julus. Begitu ayeuna datang teh nu digulang gaper di asunan leungeunna teh eta santrina nu make jas teh. Ari guruna mah kur make koko. Hari-hari we santrina mah suguhan ayeuna samsu, kopi, samsu ge 3 bungkus, kopi, susu, bumbuahan nu halus. Hari guruna mah cicing we, asongan jarum coklat. Gitu. Kopi teh ditawaran. Ningali teh pas ayeuna dipanggil nu hanya teh geuning eta nu dikokok. Kumaha beresna? Beres tadi pangu, aduh hapunten cenah. Manawi teh sanes ieu cenah mubalik nana teh gitu. Kanyahoan tah dimuliakeun sabada calik sabada ayeuna kanyahoan geuning eta anu aya ilmuan teh. Aya memang eta aya alumni anu kantos kitu diulam cenah ka anu hajatan. Biasa we anu eta ngolancingan di topi. Nih yang dinu hajatan teh ditah ngantur-nganturkeun rantang. Ditah nganturan. Ari pas wengi dipanggil. Geuning eta nu quality nu tadi nganturan. Tah seperti gitu. Jadi ilmu teh tiasa ngagindingan jalma nu gaduh ilmu, nu gaduh ilmuna. Naon sabab eta pan katempelan ku ilmu. Ilmu teh perkara nu kacida mahalna, kacida nu berhargana sagala rupa moal bisa berjalan tanpa ayana ilmu. Ku ilmu mah besi nu sakitu berat bisa hiber kapal. Itu ku ilmu teh. Bangunan pencakar langit bisa dibangun, eta teh make naon? Make ilmu. Tamatak saur ayeuna Syekh Muhammad bin Hasan bin Abdullah ta'allam kudu ngaji anjeun teh. Malah Imam Al-Ghazali geuning ningakeun alaika bil ilmi fa illam yakul laka fa inif taqarta kana laka malan wa in istagnaita kana laka jamalan. Alaika bil ilmi kudu daek ngaji anjeun teh.
fa iniftaqarta kana laka malan, lamun anjeun fakir ilmu bisa jadi duit. Wa inistagnaita kana laka jamalan, ilmu bisa, lamun anjeun beunghar maka ilmu jadi perhiasan, jadi kagindingan. Jadi lamun jalma fakir boga ilmu, ilmuna bisa jadi duit, hartina sagulak-sagilat tapi duit teh. Sapoe contohna urang bisa ngomean sanyo. Aya tatangga sanjona ruksak, yo ka urang dibawa sanjona hoyong panglereskeun, ngomean ku urang beres Pak, muruhan bukan jadi duit. Lamun beunghar gaduh ilmu, eta si ilmuna bakal jadi perhiasan, jadi kagindingan. Duh, kayuyun keur mah beunghar kata mah gaduh ilmu. Gitu. Malah aya sapali ulama nu ningatkeun, ya bunayya ta'allamil ilma fa illam yakul laka jamalun kana laka jamalan. Hei anaki, kudu daek ngaji anjeun teh. Ta'allamil ilma. Fa illam yakul laka jamalun, lamun anjeun rupa teu sabaraha, dedeg boro-boro dedeg sampai rupa hade, nu aya mah dedeg sampe kalakuan kawas gegetuk. Pek we cenah teangan ilmu kana laka jamalan, maka ilmu bisa ngagindingan ka anjeun. Malah kantosnya nguping riwayat Syekh Khalil Bangkalan Madura. Kita sana Kang Haji Nur Falah Sukabumi, bahwa eta Syekh Khalil teh hiji jalmi anu kasengsrem ku ilmu, sehingga di negara Indonesia ulama-ulama nu masyhur dipapai sadayana disadap ilmuna. Dugi ka sadayana kapapai nu masyhur-masyhur, akhirna belajar ka ulama-ulama nu aya di Mekah. Nu masyhur-masyhur di Mekah di guruan. Dugi ka tibalik nu tadina di guruan teh ngaguru deui ka anjeunna. Nya atuh meureun lamun di ditu aya 10 urang di guruan ku Syekh Khalil sadayana. Nu 10 macan pugu gaduhan ilmu nu aya di Syekh Khalil sadayana gitu. Ari pamenteuna cenah rupina, ieu mah dari riwayatna kitu. Saur tersana Kang Haji Nur Falah kapipun. Teu aya hiji dua sanes dina kasetna. Tapi dina sarwihna, sanes dina kasetna. Dengan teh waktos hajian cenah di Mekah ngadoa, kumaha doana teh? Gusti abdi teh yuswa parantos lanjut. Abdi ageng minat hoyong kagungan bojo. Mugi Gusti maparinkeun jodoh ka abdi nu seimbang sareng ilmu abdi. Margi upami Gusti maparinan jodoh nu seimbang sareng rupi abdi kinten-kinten cenah moal nu keresaheun. Kitu cenah ngadoana teh. Dengan uwi ka Madura ternyata cenah ditikahkeun ka putrina Bupati Madura nu geulis kawanti-wanti. Kitu ditikahkeun. Tah ge kitu nya ulama mah. Tadi teh hiji motivasi kanggo urang sok belajar, sabab ilmu teh jadi perhiasan pikeun jalma nu ngagaduhan ilmuna. Wa fadlun oge jadi kautamaan, jadi kaunggulan ilmu teh pikeun jalma anu ngagaduhan ilmuna. Wa unwanun jeung jadi ciri likulil mahamidi kana sakabeh pirang-pirang pujian. Jadi ilmu teh ngarupakeun kaunggulan oge jadi ciri kana setiap perkara nu terpuji nu ditarima munggu Allah jeung manusia. Sabab sagala rupa ge ngabutuhkeun kana ilmu. Wa kun jeung kudu aya anjeun teh mustafidan anu ngalap faidah, ngalap kauntungan kula yaumin dina setiap dinten, ziyadatan kana bertambah-tambah minal ilmi tina ilmu. Jadi tiap hari, tiap dinten urang kudu bertambah ilmu teh. Bertambah ilmuna oge bertambah amalna.
Sabab pun bertambah ilmu unggul teu bertambah amalna, eta jalma lain beuki deukeut ka Gusti Allah tapi beuki jauh ka Gusti Allah. Jadi ilmu terus bertambah, amal lagi itu bertambah. Ilmu nanu aya amalkeun engke nu can aya ku Allah dipaparinkeun. Man amila bima alima warasahullahu ma lam ya'lam. Sahajalma nu ngamalkeun ilmu nu tos aya bakal diwaris ku Allah ilmu nu teu acan aya. Jadi lamun urang hoyong tambah-tambah ilmu nu aya amalkeun engke nu can aya ku Allah baris dipaparinkeun ulah ditumpuk. Jadi nu aya amalkeun ku urang, amalkeun ka batur, tanu can aya ge ku Allah bakal dipaparinkeun. Wasbah jeung kudu ngojay anjeun fi buhuril fawaidi dina pirang-pirang ilmu nu sapertikeun sagara dina pada seueur kauntunganana. Kojayan ilmu teh sabab dina jero ilmu teh seueur pisan kauntungan, seueur pisan faidah. Pek ngojay anjeun teh saperti ngojayna ayeuna lauk anu badag nu aya dina jero laut. Sabab pang afdol-afdolna nabi nu jenengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mantena ngadua ka Allah Rabbi zidni ilma. Itu nabi eta teh. Ya Allah tambih-tambih abdi teh kana ilmu. Cacakan nabi tetap ngadua ka Allah Rabbi zidni ilman. Padahal kaayaan Kangjeng Nabi alimun bi ilmil awwalin wal akhirin. Kangjeng Nabi teh anu uninga kana ilmu timulai jalma-jalma nu pangheulana jeung jalma-jalma dugi ka akhir zaman. Ku Allah Kangjeng Nabi dipaparin uninga. Fa kaifa taqna wa yahtalibu bima hasaltahu minal ilmi wa huwa fi jambi ilmihi alaihi salatu wassalam kal qatrati minal bahri. Rek kumaha anjeun ngalap cukup he jalma-jalma nu neangan ilmu ku ilmu anu ku anjeun dihasilkeun. Nu eta ilmu teh dibandingkeun jeung ilmuna Kangjeng Nabi mah ibarat sakecretna cai tina jero laut. Gitu. Cacakan Nabi ge hantem gitu neangan ilmu. Ari urang cacakan Nabi nu ilmuna ibarat lautan tetep ayeuna Nabi teh tolabul ilmi. Nah ari urang kakarek boga sakecret ilmu geus ngarasa cukup ku ilmu nu aya gitu. Mata ta'alam pek belajar. Tafaqah kudu ngarti anjeun. Kudu ngarti anjeun kana ilmu fikih. Fa innal fiqha mangkasanyana ilmu fikih teh afdalu qaidin pang utama-utamana anu nungtun ilal birri kana kahadean wa taqwa jeung kana katakwaan gitu. Tah urang kudu belajar ilmu fikih sabab fikih teh pang afdol-afdolna penungtun. Pang afdol-afdolna dalil anu nuduhkeun pikeun ngahasilkeun kahadean jeung katakwaan. Wa a'dalu qasidin jeung pang adil-adilna tujuan. Sabab naon? Lantaran ilmu fikih teh ilmu nu mertelakeun kana pirang-pirang syariat jeung hukum anu mana eta teu aya kadoliman dina eta syariat jeung hukum kalawan pasti lantaran eta hukum teh hukum Allah kalawan pasti nu dibersihkeun tina zalim kanu jadi hambana sabab Allah ngayakeun hukum teu neangan kauntungan pikeun Allah. Allah mah ngadamel hukum teu aya tujuan pikeun hasilkeun kauntungan beda jeung manusia. Manusia mah ngarundingkeun keur nyieun undang-undang di pikiran heula ieu nguntungkeun keur nu nyieun atawa moal. Kira-kira nguntungkeun? Ieu keun bae ngarugikeun rakyat oge. Kira-kira ngarugikeun nu nyieun mah moal dijieun. Allah mah teu gaduh tujuan kitu.
ngadamel hukum teh pikeun kamaslahatan umat lain keur kauntungan Allah. Wa ari eta ilmu fikih teh al ilmu nyata ilmu al hadi anu nuduhkeun ila sunanil huda kana perjalanan pituduh. Jadi ilmu fikih teh ilmu anu bisa nuduhkeun manusia kana jalan anu bisa nganepikeun kana tujuanana nyata kabahagiaan ku kahirupan nu abadi, kabahagiaan anu salawasna nyaeta kabahagiaan anu aya di alam akhirat. Kabahagiaan di dieu teh nyata bisa nepi kana rahmat Allah. Huwa ari ilmu fikih teh al hisnu benteng yunji anu bisa nyalametkeun manusia nu ngagaduhan ilmuna min jami'i syadaidi tina sakabeh kapayahan. Bisa nyalametkeun manusia tina sakabeh kapayahan. Nu eta kapayahan teh nyata bodoh kana parentah Allah jeung bodoh kana larangan Allah. Naon sababna bodoh disebutkeun kapayahan? Sabab fa innal jahla biha min a'dhamis syada'id, lantaran bodoh kana parentah Allah jeung larangan Allah eta teh pangbadag-badagna karipuh, pangripuh-ripuhna karipuh di antara nu ripuh. Jadi jelema nu pangripuh-ripuhna teh jalma nu teu apal mana parentah Allah mana larangan Allah. Fa inna faqihan wahidan manggasanya na hiji jalma anu fikih mutawarian anu api ngajauhan tina perkara haram bari sampurna ngajauhan teh asyaddu leuwih banget ngaripuhkeunana ala syaitani ka setan min alfi abidin daripada 1000 ahli ibadah, 1000 tukang ibadah tapi lain ahli fikih. Lain jalma nu apik tina barang haram getol ibadahna mangga nu haram dihampleu gitu. Nu makruh komo nu subhatnya kitu keneh. Tah hiji jalma anu apik tina barang haram leuwih berat leuwih ngaripuhkeun pikeun setan ngagodana daripada 1000 tukang ibadah nu teu ngarti kana fikih. Jadi tetep na jalma fikih hiji jeung hirupna jalma fikih hiji leuwih payah leuwih pikakusingeun pikeun setan daripada 1000 abid jeung hirupna 1000 jalma ahli ibadah. Itu naon sabab jalma nu ahli fikih teh eta teh musuh setan. Naon sabab setan nitah jelema supaya fasik jeung kufur jeung ayeuna jalan anu condong jauh tina perkara hak, sedengkeun jalma nu ngarti kana fikih marentah ka manusia supaya iman, supaya taat, diajak manusia tina jalan setan menuju jalan Allah. Jeung moal hasil ti jalma anu ibadah teh hiji perkara tina eta pirang-pirang tingkah di mana eta jalma teu ngarti, teu apal. Balik ta eta jalma ibadah ka Gusti Allah nana teh dina kaayaan teu apal teu wau. Ngan ala kadar naon teh lamun teh mah ibadah dengan ala kadar tuturut muni. Jadi ngaripuhkeun nya jalma anu apik mah. Amokkeun setan teh teh. Amok-amokan. Naon sababna? Sabab pangaruh barang haram teh pan negatif. Jeung badag pangaruhna teh mun jalma sok ngadaharan barang haram, engke ge energi ge ngadorongna teh kana perbuatan haram deui.
lamun di daharna barang haram ngajakna teh anu haram-haram we gitu. Wa kadzalika nya kitu deui seperti anu parantos kalangkung di hukuman fardu nganyahokeun ayeuna pirang-pirang tingkah visa iril akhlaki dina sakakarina pirang-pirang akhlak. Ieu ge sami wajib urang kedah uninga kana sakakarina pirang-pirang akhlak. Mana akhlak nu terpuji, mana akhlak nu tercela. Model mana nahul judi seperti berehan. Dah. Ieu berehan teh kudu ditancepkeun dina hate urang. Wal bukhli kudu dijauhan tah eta mah sifat koret. Berehan lalawanana koret. Wal jubni borangan, wal jaroati berani lalawanan borangan. Wa takaburi takabur sombong, wa tawadu'i jeung tawadu takabur piceun tawadu ingu. Wal ifati jeung ngaraksa diri dina perkara nu haram. Wal isrofi jeung ayeuna leuleuwihkeun. Wa taktiri jeung taktir teh ngarupekeun dina nafaqah. Dahar jeung daging hayam ge padahal mampu gitu. Tapi eta kulawarga di mana teuing make kudu meuli daging hayam jeung asin we gitu, malah asinna ge boro-boro digoreng, diunun dalebar jang meuli minyak. Wa bariha jeung lian ti lubieu. Tah eta teh nu gorengna piceun nu hadena ingu. Naon sabab fa innal kibro mangka saenyana takabur wal bukhla jeung kumeud wal jubna jeung borangan wal isrofa jeung leuleuwihkeun eta teh haramun haram. Mata urang kudu apal kana ilmuna mana sifat nu kudu diingu, mana sifat nu kudu dipiceun. Antara berehan jeung koret berarti berehan ingu, koret piceun. Borangan berani, borangan piceun berani ingu. Takabur jeung tawadu, takabur piceun, tawadu ingu. Wala yumkinu jeung teu mungkin moal bisa naon ataharuzu ngaraksa anha dina pirang-pirang sifat nu tos dituturkeun, nu tos dicarioskeun illa bi ilmiha angin urang teh kudu apal kana ilmuna. Mana nu disebut takabur, mana nu disebut tawadu, mana ayeuna koret, mana berehan, mana anu disebutkeun berani, mana anu disebutkeun borangan. Nah urang kudu apal. Wadi wama jeung ayeuna ilmu yudaduha anu melawanan kana eta sifat-sifat anu tos dicarioskeun. Jadi urang lamun hayang apal mana tawadu kudu apal mana takabur, hayang apal takabur kudu apal tawadu gitu. Mata fayuf tarodu mangka dipardukeun ala kulli insanin kasadayana manusia naon ilmuha nganyahokeun eta ilmu, nganyahokeun eta ilmu-ilmu pikeun nganyahokeun kana sifat-sifat kana akhlak-akhlak nu aya di manusia, ima akhlak terpuji wa ima akhlak tercela. Urang moal bisa ngaraksa tina perbuatan haram, tina sifat-sifat nu haram lamun urang teu apal kana ilmuna.